Ceng bermios pada wangsul. Atur sewu nuhun kana kasayaan Kiai. Amin. Abdi teh panyakit teh pajamar beuki dia asa beuki kronis repot wae tos teu aya landonganeunana. Sawios da teu nanyakeun. Bor-bor mikiran batur urang ge ripuh. Rumah sakit di Bandung, di Jakarta tos kapapai, di Jakarta Makomo ngawitan Medistra, Harapan Kita, Fatmawati, Husada, Tracipto. Ka Bekasi atos ke rumah sakit Mitra, ka Bandung, kapapai, Bromeos, Immanuel, Santosa, Adpen, Hasan Sadikin, Hasan Basri atos. Ai kamari check up ka mana? Ka Singapura. Oh, lain nyimpang ka Manohara tuh. Kamana kamari check up? Ka Singapura. Jantung di EKG Kan tenang, hasilnya normal, kolesterol normal, trigliserid normal, liver normal, gula darah normal. normal kabeh naon nu karasa tuh. Nah iya tah. Oh, paru-paru Sanes karasana eungap ngemplong. karena badan letih lemah lesu leles Jag-jag dahar rewok sare tibra teuing panyakit itu urang teh nyaho. eta sugan hawana kumaha hawana tah kahayangna Kahayangna teh bibir teh ngan hayang ngocoblak we ngagogoreng batur. eta mah penyakit waqaswatul qalbi, kotor tah hate. Saur Kangjeng Rasul yadkhulul jannah man kana fil qalbihi misqala dzarratin min kibrin, moal asup ka surga jelema nu kotor hatena. Lamun diantep dia bakal datang penyakit al istigayu biujubil khalqi, sok sibuk neangan kasalahan batur tinimbang ngoreksi pribadi. Ari kuduna kumaha? Tubuliman sebelahu aibuhu an uyubinas, bahagia orang yang diingatkan oleh aibnya sendiri daripada tadah tuduh tanya tunjuk karena kesalahan batur. Riksa tah jasadul wahid. Oh, Lain kudu ka mana neangan obatna? dokter mal sanggupeun obatna hese kecuali ka dieu. Geus piduiteun di beuteut teh. Kunaon pajamar obatna? Ramuan. Kuramuan. Coba isukan neangan akar kapakiran. Asa kakarang ngadenge akar kapakiran. Entong sok lewe lain jeung dukun. Akar kapakiran naon deui tamahna? Tamahan genep lamar daun sabar. Tuluy berjuang neangan papagan tawakal. Tinyu ku cikahuripan godog dina panci jihadun nafsi geus kagolak cicikeun kana gelas istighfar pek sapoe inung 100 balik di dunya moal loba masalah. Eta manitah eling. Ya syukur ka harti yo. Kecai syukur permios atuh bade wangsul. Kiai Permios. tong akamulih urang tuang heula berjamaah hoyong katuang. Ayo. Mangga calik nangalih ka ruang makan. Panya teh deukeut tereke teh lantai hiji lantai 2 mudun kolam renang taman nyatu can peke sanggeus ngoprot. Bararanga di nu kitu mah. Nepi teh ka ruang makan. Tafaddal ijlis, Syukran. tafaddal tabaga. Mangga nyangakeun hoyong katuang ku kiai. Allah Robbi di jelema beunghar jelema gede mah lauk teh teu warawuh. Tuh, daging sapi teh dirolade. Laham bakor, laham jamis, ganam, dujaj, laham sate. Sate naon ya? Sate teh di Mekah mah kabag.
Di Jidah kabag, di Madinah kabag, di Taif, di Yordan lahmun maswi. Lahmun maswi kabag jamis ganam bakor. Di dia ikan teh samak gurameun. Lah samak butut teh geus ka itu nama lah. Piring, senok, sumpit, garpu, peso cek aing derek bunuh diri gitu. Mangga geura tuang kiai. Amin. Mangga we sieun salah. Ari cicing we urang teh jiga kampungannya da beungeut mah sakieu mah kota nya nama. Mangga nyanggakeun ceung lah kumangke we. Bismillahirrahmanirrahim. Capat garpu. Daging. Kana letah lep laja. Salah nyocok. Cilaka we. Manya keur tuang berjamaah kudu utah. Tatawaddo tuh. Kapaksa urang teh ngelehan maneh lada-lada ge digayem we ujang. Tapi kang mucrak cuma teh. Panya teh nu beungar teh uningan. Kunaon kiai tuang teh nangis aya ka emot. Nya eta inget kalaja lah. Cing bermios we. Bade wangsul. Tong muli atau sekulem di dieu mal bisa isukan ngaji jauh ka Jawa. Tong loba alasan da monok di dieu abdi dibayar hayang sabaraha juta. Salah gitu mah. Di mana abdi sarene? Di lantai 3 di kamar tengah di luhur. Apa eta paparanti bapak? Abdi mah ku dokter ulahkeun sare di luhureun spring bed indoor pori-pori kulit ilang keseimbangan karinget tetembus. Make meuli atuh. Ari tadi kunaon teh ngiring tuang berjamaah jeung daging domba. Dilarang uang daging domba, daging sapi ulahkeun, daging muning dilarang, daging hayam sereting lemakna, lauk laut dilarang. Lauk asin darah tinggi langsung naik. Lalap-lalaban sing karnyut kada rempati. Coklat teh bolu jeung amis-amis. Ya eta boga penyakit kencing manis. Oh. Tapi kaki itu tongeret sugan. Aing ngaleut moal yahar moal berit. Moal yahar cai tiis sok tuang sangu. Enjing-enjing jam 8 di piwarangna ku dokter teh di gram teh kaeng langkung ti 85 gram. Astagfirullahaladzim. 80 gram mah sahuapun anu macul. Oh, sampe nyokeun galengan dipencrong ke jauh teh. Diterekam si harimau sugaan. Teuing da sia mah teronge hiji-hiji bletok-bletok we. Sok dempokeun galengan worowok. Di dieu tanggupeun deui jelek malengpeng buah. Sakali liwat karena samal teh ujang diga tapak doser ka itu. Enjing-enjing sangu 80 gram. Pabeberang gedang mengkel. Pas sore mie sacangeum. Aprok jeung sangu isukan deui. Pikir-pikir mending kene urang mah golodog ge dikolokneun. Ari ayeuna ka kiai ditah monok ditah kulem ditah ngenong aya naon? Ngagah burug ceuri. Ampun aya mah. Tong seueur-saur kan sanes mengpeung mabat Bapak Ramadan kantun doa sasih deui. Naon kitu? Abdi teh hoyong tobat. Hayang tobat. Saha nu miwarang tobat? Dulur, sanes baraya, sanes ustad, sanes ulama, sanes kiai, sanes saha nu ditah tobat. Parantos lungsur taufik hidayah ti saha? Ti Allah. Hayang tobat. Make bebeja ka jamar. Pak jamar ahli tobat. Bahala ge sok kadenge tobat. Eta mah tobat begu. Rek nanyakeun ka kiai, ai tobat teh sanes istighfar teh eta ge tobat. Tobat ku walisanu wasafatain. Tobat ku ucapan pek minimal 70 kali sapoe. Ari panto tobat aya sabari hiji? 4.
kahiji aya tobat saumur hirup sakali lamun Pak istata'a mampu hijul bait berangkat ka Mekah Al-Mukarramah. Tobat anu kadua satahun sakali saum satih Ramadan panto tobat. Tobat anu katilu saminggu sakali salat Jumaah panto tobat. Tobat anu kaopat salat fardu sapoe-sapeuting 5 kali eta ge panto tobat. Geuning keur salat eueuh kalimat wa atubu eueuh kalimat tobat aerobik pirli sia. Sok nyahoanan kuas nu ngobong mah. Naon syaratna tobat? Kahiji sing kaduhung hanya kana dosa jeung maksiat teu pernah dipigawe tong disamper deui. Kadua tathhiruz zawari tathhirus siri. Nyata teu ngarti. Riksa anfusakum raksa amwalikum. Dah. Ari ngaji kawetan. Kamari ngaji ka Kuningan ka Kadu Gede gitu. Peda kana anpus-anpus aya nu noel kade cenah pajamar ngaji ka dieu tong jero teuing. Teu jero mah teu puas. Naon deet-deet teu hot. Lamun kiai dicara mengaji ka jero ku protokol sok disebut santapan rohani, ai rohani barang nu mana? Mun kiai dicara mengaji ka jero ai nutup doa kabeh tungtung napan sarwanya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Gusti pasikeun kasayan di dunya, kasayan di akhirat. Lamun hayang sae dunya akhirat pora lagi dua. Paraban jasmani, paraban rohani. Jasmani parabna sangu, rohani parabna ilmu. Matak tolong ilmu teh hukumna wajib. Model penting ieu tolong ilmu teh kieu lain. Nu kieu mah nomor 7.000. Tolong ilmu nu bener mata saminggu sakali rotinan di tiap-tiap majelis taklim, tiap-tiap masjid, di tiap madrasah. Eta disebut tolabul ilmu lain nu kieu imam minang kamarema. Can aya kejadian jelema hadir tablik akbar isukna apal usul fikih apal tauhid eueuh. Mun ditanya teh kumaha penting rame. Senang ge leungit. Urang teh ayeuna keur butuh kurame jamaah mah. Mun ngonang kieu nu capetang nu pinter ngomong ngaji nu loba heureuyna loba ngabojegna. Kadang-kadang tausiahna mah sajengkal heureuyna 17 km. Matak eta mah muludan minang rajaban minang akhlak teh noyo deui teu cara lager. Keur usum resep kana rame. Tuh batur mah komo ngaji geus make organ. Kamari Cirebon ning muhalafah aqaid make gamelan we. Digoongan anasku aing ditinggalkeun. Keun salawat badar didangdutkeun di musik rock keun mimiti ayeuna tuh di kulon. Salawat nariyah make kacapi make suling. Duh. Aing moal miluan ah. Seueuh. Tobat tong ngajero ngaji moal kabur waktuna. Biasana bila mau di Tasik 2 kali. Di luar sejam setengah, di jero setengah jam jeung para sepuh mayar deui teh nyaho da tanaga urang di luar we urang kalah paraban jasmani paraban rohani pek urus duanana aing ngurus jasmani mah da urang mah hideng lapar dahar saha nu miwarang hanaang ribut nginum tiris disimu tareudang make kipas teu kudu patahan teh mah. Sok lamun jasmani kata rajang ku panyakit entong kanker entong liver karek ieu jangan ge panyakit nu luar mah diogo peuting-peuting ketrak-ketrok ka warung ceu aya bordek tah kontrol nu jero hasibu anfusakum lamun ku jamar dibongkar penyakit rohani jumlahna aya 8 engke deui urus jasmani mah teu boga baju meuli kameja teu boga calana meuli blue jean eueuh buluna jina komo ibu mah rok kabaya blue street long rest komo ayeuna kabupaten kalau kacamatan aya supermarket sawah layan Yogya Robinson Ramayana Carrefour Giant Soca Dinten Matahari paling teh ngaji teh sunah teh abdi ke tadi teh memeka dia terlibat ke Bandung ada dalami teh mongceng abdi ke kajian heula mau diobat naik ka itu kana lift
geus kitu we teh takdir. Hareupeun urang teh aya gadis manis make baju meuni pas teh. Dari dulu itu meuni baling bingan. Malam minggu teh kan urang teh leutik-leutik kiai kapaksa urang peureum bari maca istighfar. Cek astagfirullahalladzim alladzi la ilaha illal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ya Allah ya Ghafurur Rahim amparkeun pangampura kiatkeun iman abdi ya Allah. Ai peureum dilatih da urang ge cangkeul. Kapaksa dibeuntakkeun jadi peureum beuntar nya si eta Eta paingan saur sepuh kapungkurnya ai cariosan sepuh kapungkur kasalampeurnya sim kuring baheula zaman disempur jamar lamun sia paranjang umur jaga mah di zaman modern bakal aya panyakit wakilatul al hayai jelema teh bakal parahoka era nu dipake jeung nu didahar bener baheula malam aya awe leumpang teu make tiung mama ditongoh ngadeheme kolot baheula astagfirullahaladzim aina qamarin mana tiung nepi ka kitu harisma kolot baheula harisma legenda Supra X nah ini jadi muka showroom itu ayeuna mah boro-boro kitu tuh di Cianjur taroskeun ka Panceng tatangga abdi ka halaman 35 budak gadis awakna montok keur meujeuhna eta nyeusehan teh disingkapkeun androk ka luhur da nyahoun urang rek ngaliwat sugan ranjau si bagus teh pan urang teh leutik-leutik ke kiai ngadehem geus 3 kali ti korong geus sasapegat kakarah beuki luhur urang jadi lila di dinya cek ibu teh ngaji teh meuni aprak-aprakan kiai dangdan ge mari dibahas mani fanatik saha nu fanatik pek bae dangdan mah teu dicaram ku agama teu dilarang ku Allah Islam nitah bersih Islam nitah sehat Allah tersepun kanu jorok kanu botrok pek dangdan komo anu geus zawaj anu geus ajwajan anu geus sajodo geus boga salaki teteh dangdan teh keur panutan mah ibadah ngabejaan mata aya reupun salaki teh kudu minang dangdan ulah sok dibalik ari jadi awewe erek piknik rek kaonangan dangdan teh bisa segala dipasangkeun anya hareupan salaki ciloh geus segede bohlam sorry mikir ay dipangbegerkeun mung tapi naroyod komo ta rek sare jeung caroge komo malam Jumaah mah saidul mah rek sare jeung caroge teh sing rancunit sing geulis sing seungit tong sok rewag-rewig aya gila komo malam Jumaah mah kuduna mah kemis sore teh geus ka salon dikrembat 20.000 ayeuna beresan buuk potongan iongan 35 demi mor 40 digundul 1.200 mending eta nya murah nya tiis kana hulu rek sare jeung caroge teh dangdang make bedak wedak teh anu sedang-sedang mah pasaran di Ciamis mah ina teh Revlon made in Paris hargana mi'ah Revlon lipen stipe teu dicaram lipen anu keur ngetren di Ciamis mah lipen teh la tulip aya warna nama kumaha ibu rek ahmar rek ahdo rek aspar rek aswad rek ajrok paddal ngan aya rek sare jeung caroge mah warna teh kudu ungu hei ungu eta mah arek ungu arek sleng arek peterpet dong lain imak kiai teh segala nyaho sugan sok lalajo ieu mah cek budak urang nyaho teh lipstick eyeshadow shadow teh anu keur ngetren di Jawa Barat mah na teh bulau cap walet kakesangan teh luntur siga meong beunang ame seungit make parfum parfum teh di Bandung ayeuna sedang-sedang teh Givenchy hargana 2.700.000 Givenchy teh lamun di Mekah mah lebej tong meuli mahal nu urang mah eta we Inoi mending Inoi lah sakali nyemprotkeun tatangga bari seuneu 200 urang bisi Inoi mahal teuing aya keneh minyak titinggal warisan ti karuhun air mata duyung mending si duyung lah
6.000 teh sak botol kesukaan mareli sakalian keur paeh. Piraku tatangga teh kareueungeun meureun cek tatangga teh innalillah. Kacara ge mah ibadah hungkul. Dangdan keur salaki mah ibadah, ngasoran cai ibadah, mang masakeun ibadah, mencetan salaki ibadah, ngusapan caroge ibadah, ngajak seuri ka salaki ibadah, diskusi agama jeung salaki ibadah, nyium ibadah. Tak ibu isukan gitu seri ka salaki itu teh seri teh ibadah. Mata pek isukan mah aya eueuh salaki ge seuseurian. Ameh teh loba pikiran. Asal bersih luar bersih jero. Keur geulis teh keur kasep teh salat fardu li waktiha tepat waktu bapak berjamaah jeung batur. Penting sering tahajud, ikro Quran unggal penting, budak didik sing soleh teu mampu serenkeun ka kobong ka pondok pasantren sing jadi walad anu soleh ame teu berat tanggung jawab jaga di yaumul hisab. Talamun tas salat isya, tas zikir, tas wiridan tong buru-buru sare. Diskusi jeung caroge agama. Tanyakeun naon nu can apal ka caroge, meureun ceuk salaki ibu teh teuing urang teh nyaho. Heuh mata kudu getotol abeh teh ku teh nyaho. Tuh taraoskeun ka Mang Enceng. Abdi ge lamun geus 40 peuting ngaji sok diprekeun sapeuting. Ayeuna mah henteu nya tah. Kagok euy keur bakal puasa lah. Biasana mah mun 40 peuting sok pre sapeuting. Lamun pre aya di rompok ameh teu mubazir, ameh teu mubah sok dimanfaatkeun. Sok digoroan barudak kabeh. Bunai taal. Da abdi mah loba anakna, anak 13. Incu 15, buyut 8, minantu 7, hamba sahaya 4, abid 2, amat 2, pamajikan masna, wahidan isnain. Insya Allah tahun hareup wasulasa. Mun pare ngaji barudak dipanggil kabeh bareng salat berjamaah isya. Beres awe salam kabeh babarengan ngadua, zikir, wiridan, sujud syukur. Budak dikontrol hiji-hiji kabeh akidah jeung ubudiyahna sebab urang rumah saja eling budak teh amanah titipan ti Allah nu dipiapekeun ku Allah lain sina beuteung sina seueuh lain pakena sina giding akidah jeung ubudiyah kade kumpulkeun tulipun bojo digoroan ma ta'allihin bahasa Arab make grammar mah ka awewe mah lain ta'al ta'alli kana laki ta'al jadi meureun ka sararea mah tararaal. Kadieu mama aya naon bapak dabri manyage kiai jeung mamajikan teh sok kapah mama keur usum mana teh ujang baru di kota di huma ge anu di gunung ge papah mama salaki ngoret pamajikan geusrik papah mama ai nyatu jeung bala-bala. Kadieu mama sing deukeut kurunyung teh pun bojo astagfirullahaladzim pamajikan kiai teh make baju teh nepi ka buni orat teh ditutup kabeh teh kada ramo-ramo acan gaya bag bodas ya tah urang ge keung ceng moal uka-uka kitu maklum pun bojo teh santri medok dah sia teh mah nyatina banget dan nyarios hari dinten lagi pun bojo mah paseh mun ditanya ge ceng emak irah rek ka Bandung nempo dulur engkewe ahad ceng minggu mau nyebut minggu ngaos Quran ge ujang menit tartil di wakob wae nepi ka tidak ada lagu hulu lagi kana tembok ai mau surah Al-Ikhlas ge menikul wah saya kena ngagereng gitu saya teh kurunyung assalamualaikum waalaikumsalam aya naon bapana sok diuk mengpeng pere ngaji urang manfaatkeun urang diskusi agama barudak cenah ngadengekeun oh akang dek nanya aya nu ngaluarkeun orok tina rahim emak teh saha paraji bangsa itu pemajikan kiai teh komo majikan rampok saha nu ngaluarkeun orok tina rahim emak
paraji, saha deui indung beurang, saha deui suster, saha deui ibu bidan, saha deui dokter kandungan. Bener nya, jelas katempo anak urang anu ka 10 ka rumah sakit jauh ka dokter anggang ka bidan nyampak teu aya paraji teh dikeun datang lahir ka dunia tanpa tangan manusia. Panya teh nanyakeun urusan eta. Urusan naon dadus nu siap? Saha nu ngaluarkeun orok? Anu ngaluarkeun orok tina patuangan abdi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Sunahkeun Allah nu geus ngeluarkeun aranjeun kabeh tina patuangan ibu-ibu anjeun la ta'lamuna syai'an, lahir ka dunya teu terang naon-naon. Nah jauh-jauh ceuli bisa ngadenge paron bisa nempo ka jantung naluri hate. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal afidah la'alakum tashkurun. 100 kurma kembali ke lab. Kayak surat lah ya bisa ini penting. Pentingnya itu jam sabaraha? Ya lagi paeh deh. Jam 12. Kayak salat lah ya. Pamunut lag. Pamunut bapak hajat. Pamomon sabaratos ngaos teh hoyong diteraskeun karena pakaula. Pakaula naon aing sieun ditangigel ya. Hoyong diteraskeun karena kaul sakedik mah sakedap mah kapungkur pajamar sok aya dina kaset aya suara istri, aya suara nini-nini, suara orok. Ayeuna hoyong dipraktekeun di dieu. Engke artosna tamihan deui. Kurang ngecek surat panjang itu suratnya perkawis canakeun mah tuh itu malah gitu ain itu dilaksanakan itu bisa dipotong itu maksud nama abdi ngartos pak itu dongeng abdi kapungkur sama dongeng ngarekam dongeng tadi tahun 74 liren tahun 80 hiji ngadalang ngawitan tahun 62 liren tahun 82 sok aya nu naroskeun kunaon make eureun di stop ku almarhum mualim sepuh pun bapa padahal baheula abdi ku sepuh di Widian ngadalang tetapi sanatin fadl izdanabil sanatin 2 tahun tapi pelaksanaan nama abdi 20 tahun betah dak balik di kalamur teh disebut lagi wujuduhu ka'adamihi eueuh nanhaunan sia pun bapak pupus tahun 80 abdi 8 hiji 82 total eureun amanat anjeunna teh sabenerna mah 2 tahun tapi abdi geus ngalangar karena aturan tapi da satacan anjeunna ngantunkeun abdi saneh musafahah nyunkeun saja tahniah nyunkeun segala rupi kalepatan margi abdi emut ridho Allah ridho ibu rama wasuhtulahi fi suhtil walidain wa qaddara rabbuka ala ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana wa nagir lailil qasam mau atap keputusan ti Allah gitulah ayeuna di tangan dongeng ya aya kene gitu sorana dan bisa ya urang di resep-resep kana dongeng aya geus aproke maka dia ulah meuli kaset dongeng mahal resep kana dongeng mah ngadamal we di bumi masing-masing lah babari lamun urang bisa nyeun dongeng mahal pak ayeuna sakasetna 7,5 juta ngarekamna 45 menit 15 menit spot iklan 7,5 juta per kaset lamun urang dikontrak ke perusahaan 3.000 kaset boga duit 2 miliar leuwih pak akhirnya tukang dongeng di Jawa Barat tos teu aya pak tinggal 2 di si Jaya di Cikepo ngadarongeng abdi unggal poe minggu sok aya tamu kamari ti serong pas kapsul teh biksa bib kita ngadongeng nah tuh jamar lain daek ai mahal mah lah mawa camplang teh kana ngaji kapsul diteureuh jak suka dikeureuh moal cager-cager aing panyakit aning kamari cenah tahun 85 aya dina radio tah harita ngadongeng deui da urang butuh di Bandung di Jalan Raya Citunjung anu masihan wakaf tanah
tetiasa ada majelis lain di mana atuh kiai mah teu boga duit urang ditu teh kana sedekah jariah teh karena rese kokotna teh beda jeung di dieu aing di dieu mampir sarua rek neundreum di tengah jalan sir kadupak mobil bunga salat Jumaah make kolopakan pada nyurungkeun kayak itu jebul datang di Jakarta di Pulau Gadung ya daek dongeng cek anggeuskeun teu majelis taklim sok 2000 kaset mun teu salah harita judulna si Konceleng Pak disebarkeun ka 22 radio swasta di Jawa Barat tas kadongeng si Konceleng abdi mimpin jamaah haji pan di Cianjur mah model di Purwakarta di Karawang di Subang lamun walimatul safar haj kiai teh bada maca doa teh kudu maca talbiyah kawas di Mekah anas urang nangtung digentem-gentem make jubah labbaik Allahumma labbaik celengkeung teh budak di hareup hayo Konceleng jadi mung dewe ngadongeng kieu we teu ngadongeng mah duaane jeung mic panuki bapake baroga kana ge di Barawa teu make teknik montase sound efek background bohong ari eta dina kaset sok aya sara sapatu sing kedepruk ramo nu dua dikanamikeun jadi lempang lempangna gancang-gancangkeun ramona nu lempangna duaan ramona 3 5 mah tunggulnya takana kejo ari eta dina kaset sok aya suara angin mani ngahiung ditiup mikna angin teu kudu make background babarilah usaha ladang tuap tiup ngan niupna ulah tarik teuing lamun niupna tarik teuing lain angin jadi bedil sok nempokeun na RCTI ai malam minggu nih kemot walid fa lagi di pabalik di VCN vai teu ngai ge teu ngarti ah eta bedil lamun sora garanat depan sunama kitu ternyebut granat garanat granat mah digegel heula nya tungguan muragna atuh manya bituna leungeun meureun buntung urang hiji deui nu gumasem kaburu ka cai heula lain lila buah nyangsangnya katiisan lamun ngatur sora di dieu sugan aya keneh sora lalaki awewe budak kolot pinter bodoh beunghar miskin ini aki-aki orok mobil motor Honda Grand di dia starterna di dia beak baterai euy geus salah lah aduh ngap euy nah yakinnya sora dening kan mamatak doraka ima lain heureuy da ima wa mubasyiron tadi wa naziro lamun ngatur sora lamun sora lalaki anu umurna 20 tahun sora teh sing ponok tapi gede diajar nak dina ngitung tuh 1 2 3 nanti 8 9 10 jadi pakai dongeng teh eta bagi para mitra wilujeng tepangdang serang pidangan dongeng timang RC Jamar Media eta teh sora duit mahal eta sora ayeuna teu di jam tama di detik sadetik 1 juta
samenit 60 juta kupingkeun anjing di CTP. Apabila Anda terselang flu dan pilek, obat yang paling cocok untuk Anda Mike Sagri produksi dan kos samenit 30 juta lamun aya nu mayarna nyawa mah ngadawung 123 123 20 lamun lalaki umurna tos 40 tahun letikan 140 ari cek saya mah kieu tong loba omong anu disebut rahasia jimat sora teh eta lamun bapak bisa sora nu bieu hiji eta 1000 sora gonta-ganti ge bisa da eta mimitina eta modalna sora nu bieu malintina biwir ti dieu padi mah di Sumatera lagu-lagu Sumatera genah make ieu gadis bersunting bunga idaman sambil bernyanyi si Tanjung lalu bunga tak pernah dipetik tangan hanya dinanti angin dan malam ya bagai wilujeng sumping ku hariring riung mong pulung hempak maya apa nyumponan nyaosan pamunut pangresa Bapak Omon anu saya manahna kaki nyai mani sagala dibahan ke lagu genah kadengana ya ulah loba omong baheula ge ngadalang teh make sora eta mun ngadalang teh make sora eta malaku lajeng we aleutarna sadaya para Pandawa parantos sami geni rapinara aya keneh nih Asep Yunanar ge bade janten mubalik Aisyah si Ramadan sok abdi ka itu kayak gitu kan dialajar isuk-isuk mereka cerita tangga tena budak jadi owah gitu lamun lalaki umur neges 50 tahun sorana gedean 50 ari cek bapak mah kieu jang entong gituan lah era puta tangga lamun kawin namun moal ku ujang rek ku bapak 50 lamun sara aki-aki maaf ya ke aki-aki mah diajarna dina astagfirullahaladzim ayo sekolah hayang salat berjamaah subuh geus teu kuat ku angin batu hadana we ya Karim Gusti nu Maha Agung aing keur ngora teh baheula Gusti pangkedulna keur ngora ngedul geus salat teu ngeureuyeuh pisuluheun sugaan lamun sara istri tah ieu ya keneh teh nya istri anu umurna 20 we lah 20 upami salira aya maksad bade rumah tangga salares nama abdi mah ari nikah mah teu kaabotan insyaallah asal salira sobar ngantosan abdi hoyong tamat telah maos Quran supados engke nikah teh hajat abdi hoyong hotmil Quran abdi hoyong nutup ku kalimat wa tamat kalimat rabbika baheula tahun 60-an kawin teh make khotam aya nama eueuh ditu ge diganti ku organ tunggal 20 lamun istri umurna geus 40 tahun tarikan 40 lain oh jojo lain
lain ari cek mama kieu maneh teh Om. Oh aja Om. Duh aing cilaka euy. Hampurannya Om. Tong eta ngaranna aya mah karunya. Lain. Geus lain di wae. Ari cek mama kieu maneh teh Mimin. Oh aya dinya. Agus tong ningaranana. Ari cek mama kieu maneh teh Nyai Gusti nu agung. Ari mama soal jodoh mah kalau jadi anak ngajurung-jurung mah nyara moal eta mah terserah tergantung kumaha Nyai. Da meureun Nyai butuhna nu tergantung oge. 40 aya kene sora teh nih. Lamun sora nini tak ieu nu hese mah yo. Nini 100 tahun. Nini mah diajarna tina ieu. Ieu. Subhanallah. Maha suci Gusti nu agung. Panjana teh panjang umur teh genah geus teh nyaho beurang, geus teh nyaho peuting ya Allah. Ulah kurang-kurang hampurana we jang omon ka emak. Mate maneh ngarepot maneh sagala didusan. Lain ini teh aing nah ini teh ngarakeun ka ajengan dicekek kayak gitu. Syukur alhamdulillah jang unceng betah deui di dieu. Gusti nu agung aing ngaliwat ka Raja Pola teh sok ngecelak Cipanon. Ieu budak tonyong itu. Gara-gara ngadalang aing jadi pindah ka Cianjur. Ya Allah Gusti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saha teh? Abdi mah da teu dikunci bukakeun pantona bedol haluna. lempang tuh. Muka panto. Oh, gening manis Agus. Tas di mana, Gus? Tas rotinan mah macan sare. Teu daekeun sare Gusti. Nu agung geus kolot mah sare teh hese. Geus gulang-guling-guling gasahan geus malika itu malika dieu panon dipeuremkeun hate nyoreang mangsa ka tukang 80 tahun kabehna remongan Gusti. Nu agung. Terkenang memori masa lalu. Amanya ini gitu. Aing mah ini gaul. Can sarenya mah Teu daekeun sare ya Allah. Teuing si daya kene di pamarican gitu. loba di ini teh memori nanti mah. Ya Allah, agung. Mage sholat Ongko tadi pas sore ngan udeungeuna. sholat Oh, make ku dielingan ku mane elingan ku pribadina. Yo, Abdullah bin Mas'ud naros ka baginda Rasul ya Rasulullah naon amal ibadah nu pangsaena di dunya. Saur Nabi ayat 3 as-salatu li waqtiha birrul walidain jihad fisabilillah. ari mah baheulana urut mubalik Sinen. Tadi teh aing teh salat Isya. Geus aweh salam teh teu buru-buru meresan mau kena. Niat teh arek sujud syukur. Diuk dirobah cara tahiyat awal diniatan ku hate anu bersih.
Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an asjuda syukran lillahi ta'ala. Allahu akbar. Karena sajadah tarang antar leseka heesan. Bawa nih khusus juga ay gitu si Agus ay keur sujud kasarean teh Gusti tarat-tarat sasari jadi ngimpi. Waduh, ngimpi naon? Ah mimpi we buruk sekali. Heuh, ngimpi naon? Dina impian teh geus hampir puluhan tahun teu kaimpikeun ai tadi mah keur sujud ngimpi aprok jeung almarhum aki maneh salaki emak Gusti maneh aja jeung kieuna ya Allah. Aki maneh teh na impian di tongoh tuturupun mapageun ngajingjing dosa tilu-tilu. Kudu dicekek nih teh mah. Betul euy kumaha? Dina impian aki maneh teh ka aing noel 3 kali cenah hayu urang balik tong betah-betah teuing cicing di dunya. Ari aki maotna tahun sabaraha? Si Agus zaman aing can aya tahun. Ah dan teu make tahun. Ngan harita teh duit sen mimiti kohok. Da baheula mah aing teh imah teh lain di dieu di tongoh hateup eurih buruan barecek golodog awi bilik moncor angin eueuh samaksa heulai-heulai acan ku palupo ka itu karunya aya nu ngadon salat kumisan mah sujud ternyata kacepet ai cengkat teh nyebut Allahu Akbar teh meureun da peureus aduh akbar nya hareup ka mana imah teh mah? Imah teh nyang hareup ngale hareupeun imah teh pasalahan upluk aplak cai sawah ting rariak harita teh pas sore aing diuk ditepas bari nyeupah aki sia di dapur mulahan suluk teu kanyahoan ai kurunyung teh belana ngaleutkeun keiduaan mawa sangjata aing teh tuur nyorocot leungeun ngeleper ke sangoprot leuwas. Hadena aki maneh mah kabur jalan kana janela memang geus ahli tinggal ngora tukang jalan kana janela. Ai dia makna di mana? Di pagar agung. Uluh. Lamun kitu mah aki teh perjuangan mah Bajuang. Ayeuna mak menang tunyangan ti nagara. Alhamdulillah aing cu ngarenong mah kabeh sok silih tunyang nu ka itu nu ka dieu. Nih seorang budak umur 5 tahun langsung Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asep buka pantu bapak datang. Insyaallah. Bapak nemes cumping ngaos Datang ngaji. Kamana mama? Mama teh jam maos Quran tadi atau salat tahajud teu beubeut deui teras ngaos aing daya bapak mah ibakna teu diangir. Aing ngera-ngera pejuh teh pajakeun urang rewog. Asep tinggalkeun bapak tadi ngaos teh. Ngawe di madrasah wutukan ku si Aa jim jabar jam mimro tajid jabar mar dal pe tu da jabar da jamar duda. Asep tinggalkeun bapak tadi salat teh. Salat berjamaah di masjid atau awe salam tuluy ngadoa. Doa naon? Nu pondokna Robi habli minnas sholihin. Nu panjangna Allahumma rabbana ini askantu min duriyati bibadin goiri dizar'in inda baitikal muharram. Tuluy Asep ceurik. Nah kunaon? Aya ustad nu nyarekan pada Asep salat can disunatan. Asep mah nyeri hate ari Asep can disunatan salat dicarekan nu geus disarunatan teu salat teu dicarekan. Lain carekanan busureun tuh. Asep geus gede hayang jadi naon? Hayang jadi pemuda patriotik perjuangan, Pinter, ngaji, getol, salat. kam arkanul Islam. Arkanul Islam khamsah, Arkanul iman. arkanul iman sitah. Man huwa muslim? Al muslimu huwa alladzi ya'rifu arkanal Islam wa ya'malu biha. Naon bahasa Arab dan sekolahan? Madrasatun Siswa, tilmidun siswi, tilmidatun imah, baitun panto, babun janela, subakun nurugtuk, mudun.
bahasa Arabna ieu tah meja tulis, maktabun bangku, makadun papan tulis, saburotun lonceng, jarosun dulu nak mie bihun. Bapak yang bobo sok, bobona yang di pangku bapak sok tongogo. Aduh berat. Hayang ayun-ayun. Pak, kamari sahur Ustad kulo amrin jibalun la ayub da'u bismillahirrahmanirrahim bahwa abtar. Mata kasep lamun naon-naon teh kudu maca bismillah ame barokah. Ai si ma unggal mani subuh sok maca nawaitu rabb al hadasi akbar imanya unggal subuh teh. Pajarkeun urang getol. Bapak ka Asep nyaah? Nyaah. Kunaon kamari malam Jumaah lampu di pareuman? Aliran di PLN. Amanya PLN ngoronang. Eta budak 5 tahun. Diajar duetna, kieu duet tuh. Mah, kulan ka dieu. Mangga buru-buru. Nya, teu salat. Neme salse. Salse tartib. Tartib ka dieu. Mangga tuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ai geus salat mah awak teh asa rampang Gusti mah Agung. Lain. Terus lain di wae. Lain naon? Lain urang trek nanyakeun, ai budak geus sare? Temboy ku panon. Ya, urang teh nanyakeun budak geus sare encan. Ke temboy ku panon, hari itu. Urang teh nanyakeun budak geus sare encan lamun geus encan-encan. Lain tanya ku panon, da urangnya boga perasaan maneh teh ka aing geus saminggu beda lah. Budak mah ditadi geus sare. Matak naon da bahasa mah teu meuli atuh. Geus sare kitu lain tanya ku panon. Cek maneh sing tawaddo, sing tadharu, sing ibda binafsik, tapi maneh nyontoan teu bager. Geus setengah bulan karasana ku aing dingin lah. Makanya mah dingin diceurihkeun we. Kurang rumah tangga jeung manehna asa kurang kumaha sabar. Geus belasan tahun geus boga budak, batur mah zaman sardis zaman PCD, aing mah saeng-saeng. Keun bae da rumah tangga malik usaha satu untung salaki taat. Jadi contoh keur kula warga. Tak aing ngair balik kana sakitu we. Balik. Pas saya apa bentar paham di rumah tangga wajar, tau tak ketik cerai, tak ketik balik teu meunang kitu. Mending urang silih hampura amin boga gelar mujahid akbar. Baik, teu mujahid ge. Minang maneh mah ka aing aya nyeri. Baheula maneh ka anak Patardi itu di Pamarican urang nyaho. Lain sakali ka urang Banyar maneh kanen ai lah. Urang sabarkeun bae da geus nasib sakitu. Kan urang ngarek balik kan mah sakitu. Balik. Ari imah kumaha imah? Urang mah lain wanita materialistis. Lain manohara aing. Soal budak, rek jeung maneh heug jeung urang heug. Asa didik sing soleh. Ngan urang mah hayang digantian teh geulang menang abah ngajual pare sakitu. Suruh urang Banyar. Balik urang. Balik dah kudu bawa-bawaan balik deh. Ya hidang atuh. Ya serangah seperti itu. Sudahlah, jangan menangis, air mata yang membasah di pipi itu hanya hiasan sedih saja mah. Hapuskan air matamu. Balik aing. Jangan tinggalkan papa. Sebelum melangkahkan kaki, ingat-ingat memori masa lalu sejak kita jumpa pertama. Mama pernah mengatakan, cintaku bagikan kuku biarpun dipotong akan tumbuh kembali selama dunia terkembang. Balik. Lain sekali 2 kali maneh. Kadia. Wah. Kadia. Hayang dosamu. Allah Ghafurur Rahim. Komo urang makhlukna.
sok seli hampura moal deui moal sok ka dieu malikna tah kitu sok mamana ka dieu papana ka dieu mamana ka dieu sok ka dieu ye saha ieu eta salaki kasalaki nyaa kasalaki deudeu kasalaki geugeut kasalaki meumeut kacai sing rajin susuci kadarat sing rajin salat sabapait sabamanis sabagja sacilaka sababot sapikanean nyaan nya teu salah deudeu geugeut meumeut akang ka abdi nyaa tanggung jawab moal nganyeri moal mang nyadungkeun hadirin anu mulia hapunten perjalanan Nabi kirang langkung 5 jam Pak kumargi sakitu sana seorang betah wayahna urang papisah kapetikuan cikala kumangsa kawagu ku waktu mudah-mudahan sasireun sabeunyereun sing jadi cukang lantaran pikeun lungsuna rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala ageng alit kalapatan siapunten nu kasuhun mangga kapar kasepuhan bilih bari nutup doa di haturana nu kaaturkeun bil taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.